Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Dea Maudi Aulia ti 10-4. Abdi di dieu bade ngadongeng tentang Jaka Tarub jeung tujuh bidadari. Baheula di hiji kampung cicing hiji randa, ngaranna Boranda. Manehna hirup nyorangan sabab salakina maot geus lila. Hiji poe manehna ngadopsi hiji budak jadi putrana. Anak angkatna dingaranan Jaka Tarub. Jaka Tarub oge geus dewasa. Sarta geus dewasa, Jaka Tarub nyaeta jajaka anu kasep, gagah tur bager. Anjeunna oge gaduh kakuatan gaib, saban poe sok mantuan indungna di sawah. Lantaran beungeutna kasep pisan, loba budak awewe geulis hayang jadi pamajikanana, tapi anjeunna henteu acan hoyong nikah. Saban poe indungna nitah Jaka Tarub geura kawin, tapi manehna deui nolak pamenta indungna. Dina hiji poe Boranda gering tuluy ngarehab ambekan. Jaka Tarub kacida sedihna. Saprak maotna Boranda, Jaka Tarub mendeng ngalamun. Ayeuna sawah geus ditinggalkeun. Kuring digawe sia-sia. Kanggo saha anu ngangandungan? Jaka Tarub ngagerendeng. Hiji peuting Jaka Tarub ngimpi ngadahar daging kijang. Sabot hudang tina sare, manehna langsung asup ka leuweung. Ti isuk nepi ka beurang manehna leumpang. Sanajan kitu, anjeunna teu papanggih kancil pisan, teu kapikiran kancil, teu aya kancil oge. Dina hiji poe manehna ngaliwat ka situ jeung teu kahaja nempo malaikat keur mandi di dinya. Di situ katempo tujuh awewe geulis keur ulin di cai, guyonan keur senang. Jaka Tarub kacida reuwasna ningali kageulisanana. Kusabab Jaka Tarub ngarasa kataji ku tujuh bidadari, akhirna manehna nyokot salah sahiji salna. Sanggeus para malaikat beres mandi, maranehna ngadandanan jeung siap-siap rek balik ka sawarga. Aranjeunna nganggem skarpes maranehanana deui. Tapi salah sahiji malaikat teu nembongkeun salna. Genep adina oge mantuan neangan, tapi nepi ka magrib teu kapanggih oge. Lantaran geus magrib, Nawang Wulan ditinggalkeun sorangan. Lanceukna balik ka sawarga, manehna ngarasa sedih pisan. Teu lila ti harita Jaka Tarub datang samunulungan malaikat. Manehna ngajak bidadari nu tetela ngaranna Nawang Wulan balik ka imahna. Ayeuna Nawang Wulan ngajadikeun Jaka Tarub semangat deui. Singkat cerita, aranjeunna tungtungna nikah. Dua-duana hirup senang. Maranehna oge gaduh putri geulis namina Nawangsih. Sateuacan nikah Nawang Wulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.